Gandeng atuh si teh kehed keur konten aing. Hayam. Tilueun. Lain a, ujungnya pariksa ka dokter ieu teh tapi era. Naon kijang era atuh. Eh bibi emang pariksa naon deh? Pariksa bujur puguh. Wah, biasa atuh dipariksa bujurnya guys. Ka dokter mah disuntik besok bila bujur pan. Jangan dokterna nu awewe atuh. Bibi geuning naon deh? Bujur segala. Curiga aing bibi aing nang tat moalnya guys ya. Tat moalnya. Lain bro, amit-amit ih. Naon atuh? Busiat wae. Lain. Heuh naon atuh naon? Bibi ge saminggu hidup teu bau-bau geura. Kitu teu bau-bau cenah saminggu. Pan bieu ge bibi hitu teh bau bangke kadal aing api-api we teu kaame. Yeuh bi cek urang guys nya cek urang mah bibi urang ieu nya. Cek urang mah lain ka dokter biasa, bibi mah ka kudu ka dokter THT. Ya guys nya. Anu dipariksa pangambung lain bool. Bener tuh guys. Pangambung tak pongpet. Ya guys. Lain bi ai Mang Odon teh digawean teh gajina teh mingguan atau bulanan? Aya mingguan, aya bulanan. Oh. Sabaraha seminggu? Saminggu 7 poe. Gajihna? Gajihna maksudnya? Teh sebulanna sabaraha tuh sebulanna? Ya 30 poe sebulan mah. Anjing. Musingkeun anjir ieu bi aing. Gajihna, gajihna maksudna teh nya beranya? Gajihna bi. Gajihna sabaraha? Jak tatarucingan ieu mah aing bi aing. Heuh sok lah. Ayeuna kan eta cenah saminggu teh 7 poe. Nya. Lamun sabulan teh 4 minggu, benar teu? Tah, 7 kali 4 28. Tapi naha sabulan kala 30. 30 poe ka mana tah nu dua deui? Buka ah teu apal. Anu apal teu guys? Aing ge teu apal nyata. Mau tanyakeun ke tukang kalender yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujang, nuju naon Ujang? Ah, biasa we nuju nongkrong Ki. Yos ngiring calik. Mangga. Ya Ki bade ka mana itu? Bade ka Banjar, Jang. Ka Banjar? Mohon. Aki ti mana emang? Ti Banjar. Mohon iya Banjar. Mohon. Aki sasab. Ti Banjar bade ka Banjar. Mohon ira sasab itu, itu Banjar. Mohon masih kena di Banjar pami bade ge atuh meureunan ka terminal sanes ka Walungan. Ai aki. Nah siga nu tos tebih geuningan aki ieu. Timbangan aki teh aya tujuan naon ieu teh? Angkat ti bumi ieu, angkat ti bumi bade ka mana jeung tujuanna naon bade ka saha? Aki teh kanyerian, Jang. Ku saha? Ku incu. Teras kabur-kaburan ieu aki teh. Nya abur-aburan cek abi abur-aburan abi teh. Astagfirullahaladzim. Karunyanya guys ya. Tinggal banget lagi nepikeun ka geus peot kieu. Ampun teh kuatir. Emang kunaon ai aki kanyerian ku incu kumaha ieu teh? Kieu Jang carita nama aki teh nuju mapah sisi jalan. Pas ngalangkungan bengkel. Terus? Kuping pisan ku cepil aki teh nepi ka ayeuna oge nu teuli Jang. Majakeun teh hayang ganti aki eta budak teh aya di bengkel hayang ganti aki. Anjing. Ya, cek aing. Nepikeun ka nu nyasab ka kamonesan mah anjir rarempag. Jelema teh ampun eueuh nu sahulueun ieu. Ki hayang ganti aki, incu aki teh eta maksudna aki motor meuleun Ki. Anjir parah ieu. Mun lain aki-aki mah ieu da. Geus dikeuretan aya tingali. Koplokna ge geus jiga lapis legit anjir.